Lumayan mah ku mitohana titah ngisang embung. Lumayan, sia lain tas ngising, ngisang tiris. Tiris, tiris, bau, tetep embung. Goblok sia. Ayo geura sia atuh teu ngisang, ngisang, embung tiris. Geus tinggalkeun ku mitohana, eta kebel nyana teh ngojay set. Kabayang, sia keur naon? Keur ngojay silem. Ah, tuh ngisang we embung tiris. Tolong deh coba. Ai silem daek aing ngisang embung, cak kena tiris teh eta kabayan blow-bloon. Tah, di urang teh aya tokoh kabayan eta. Di Parahyangan mah lamun urang nyaritakeun kabayan sagilak-sagilakna yang seuri bae kabayan. Lamun di Baghdad mah Abu Nawas wali, di urang mah kabayan nyaho wali nyaho lain. Nu jelas pikaseurieun bae kabayan mah geus. Eta bae non gara kitu menta ragaji bah kula menta ragaji jeung naon nuar tangkal kayu emang naon nyeun tihang jang imah aya kadaek sia kabayan cek mitohana. Kos kitu mah dah tah golokna tah ragajina alhamdulillah cek nya teh kabaya tuar ku nyana bret diragaji ku nyana pas dirimbas karimbas jang tihang teh geus tereh jadi karimbas tak tak waduh moal beres cenah ieu mah ieu tuh karimbas kieu mah teu bagus ieu mah tihang kieu mah ide nyana datang mending dijieun halu cek nyana teh halu atuh dibagusan ku nyana halu teh geus tereh potong geus tereh jadi potong ya Allah ah mendingan dijieun paranti dahar teh centong centong cek nyana cek dijieun centong geus tereh anggeus deui kapapas keneh bae Masya Allah cek nyana isi naon mendingan pake nyehil we dijieun pake nyehil geus sagede lah sagede cehil kieu kieu bae cenah keur nyehil mitohana datang wan bayan mana tihang teh ieu ieu tihang eta kabayan tolol jasa mantap tinggal mitohana goblok tolol sia tangkal kayu sakitu badena jadi segede kitu heuh bagus sakitu ieu jadi kene alhamdulillah eta si kabayan kos kitu di urang ge loba anu dimodalan ku mitoha jutaan alhamdulillah mana keuntungan sia alhamdulillah abah duit sabaraha duit karena mereka kula pan aing mereka sia 30 juta alhamdulillah bah aing 30 juta mah aya nu mana sia 30 juta jadi hutang bah hutang 30 juta abah mereka kula 30 kuari jadi hutang 30 eta lain kabayan sih naon tolol teh minantu kos kitu tah. Urang nyaritakeun kabayan poe eta tokoh Parahyangan teh boga kabayan sagilek sagilek na pikaseurieun bae kabayan. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadi. Rukun lah kuari rukun. Rukun puasa aya 3 nomor kahiji niat. Ti peuting deui niatna lailan likulli yaumin fil fardi unggal poe kudu diniatan peuting. Nu ngaran peuting ti gurub datang ka pajar. Dek jam sabaraha bae tah, dek jam sabaraha bae, dek iraha bae, dek keur kumaha bae, pokona peuting niat jadi. Zaid keur salat Isya inget bahwa isuk Ramadan niat di jero salat aya niat puasa. Cenah teu khusyuk atau emang biasa ge henteu ieu. Acak-acakan memang nya mah biasa ge. Ieu keur carita di jero salat ge teh. Komo ngadaguan imam. Imam nangel ya babacaanana. Salat Isya suratna teh Kahfi. Insyaallah. Wah amat teh. Tilok sinarieun di si imam maca surat Kahfi horeng loba jelema. Asa loba jelema bae nya surat tak kitu action. Lamun eueuh jelema masyaallah kul hudai kul hudai. Tah, ieu jana keur salat Isya gadaguan imam lah bari galamun niat jana jero hate kan niat. Niat kalau puasa isuk udah baru Ramadan jadi. Babar. Niat eta. Sakadar sah mangsa etik da nawaitu sauma godan min Ramadan, nawaitu as-sauma godan min Ramadan, niat kaula as-sauma puasa godan isukan min Ramadan tina bulan Ramadan. Eta pangsa etikna akmalna sempurnana nawaitu sauma godin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Geus biasa sekali deui, nawaitu sauma godin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Mantak dimatapkeun aya anu ribut gara-gara Ramadhani jeung Ramadhana. Datang ke lebaran teu nanya kurang sih bongan si Ramadhani di Ramadan di cak aing Ramadhana Ramadhana itu kunaon masalah kos kitu bae ribut. Itu masalah tah urusan maca atuh grammar lah atuh maca mah keur Ramadhani bulan Ramadan Ramadhana bulan Ramadan Ramadhanu los sia daek mah Ramadan Ramadan keneh eta mah atuh ai riweuh geus bae atuh ulah make baris Ramadan ngeunaheun kan sia Ramadan loba nu daon eta Ramadan pan teu dijabaran beusi ribut Ramadan aing. Ari cek tukang ngaji mah tu babari nawaitu lamun ditarkib ku tukang narkib mun ngaji amil babari nawai fi'il tu mamni do mara jadi fa'il soma jadi maf'ul kudra sunna pansabna sunna patad soma mudaf qadim do pun kudu jalamat jana kasih an huruf jar ada ima juru kudu jalamat jana kasih ada yang mudaf padi mudaf pun kudu jalamat padi mudaf ramadhani kudu mudaf pun kudu jalamat ramadhani mudaf hadihi mudaf pun ilaih teu mantak kudu mondok deh tangeunaheun sia aing ngomong kos kitu pasti anu teu mondok mah naon tah sih hese teu mondok mah narkib kos itu ngaranna. Nah, lamun di kulon, lamun di wetan mah ngaranna nyarab. Nawaitu pilun wa fa'ilun terus. Sarua narkib ngan disundakeun aing ngarab diarabkeun. Sia mah Sunda teu bisa, Arab teu bisa. Ye. Tak rugi jelema teu masantren teh rugi. Batak atuh ulah dimasalahkeun tah mah kos kitu malah urang senyum-senyum bae geus atuh sabodo sia tah mah lamun kieu mah ye nawaitu bongan ribut lah sia Ramadhani jeung Ramadan aing mah ganti mah tuh nawaitu summa godin an adai perdi Sya'bana hadis sama bongan ribut bae tah eta dimasalahkeun lah tah. Nah Zaid keur salat niat jadi mantas niat keur wiridan niat mantas wiridan mantas salat niat keur wiridan jadi hes cenah kieu we ingat beusi kabablasan aing ye kasubuhan maningan bari nangkarak bae biasana mah maca bismillah 20 hiji ieu mah lain langsung niat bae nawaitu soma godin ana deui barisan Ramadan hadis lillahi ta'ala Allahu akbar pokoknya make Allahu akbar segala. Cak pamajikan pan make Allahu akbar pan aya lillahi ta'ala urang ge salat lillahi ta'ala Allahu akbar. Wah ieu salaki jadi kieu cak kita ieu ngaji di mana Kak lain nang ngaji nang pikiran sorangan mantak ge Kak kudu ngaji ulah sa Allahu akbar Allahu akbar aing mah muji cak kena emang teu meunang muji Allahu akbar sia nu salah salaki tilok daek salahkeun goblok. Jadi bae jadi ngala wudu, tas ngala wudu aturan ngadoa, maca doa maca Allahumma aj'al minat tawabin. Gimana niat jadi bae. Keur dahar jadi. Jadi. Jadi bae tak keur dahar kumaha penting-penting bae deuk kumaha bae keur ngobrol. Ngobrol niat heula jadi bae. Nya keur kumaha bae jadi. Nah, pas penting nyana naekan pamajikan. Nyana naekan pamajikan biasanya sono. Waduh jima atuh mantap jasa geus. Cek kena ieu urang bebekelan neng. Bebekelan. Sakumaha deuk ka mana bebekelan. Atuh geus bae biasa. Inget-inget nyana pas deuk keluar cai mani. Pas deuk keluar cai mani inget can niat dibarengkeun. Cak pamajikan ngabetan awat nggak bareng. Gua tak jadi bae. Jadi bae. Ya Allah, babari. Ya, nu penting pentingan niat. Kumaha lamun niat sabulaneun? Nawaitu shauma syahri kullih. Menurut mazhab Syafi'i nu jadi ngan poe eta doang. Berikutna henteu, tapi cek mazhab Hanafi urang niat sabulaneun jadi. Hendak sok dibaca ku urang dua-dua nana. Walaupun terjadi jangan sok. Tapi tetep bae mazhab Syafi'i mah teu jadi. Kudu unggal peuting. Di mana dalilnya itu Imam Syafi'i? Cak Kanjeng Nabi malam yubayyiti siyam qoblal fajri fala siyamalah. Jelema anu henteu meutingkeun puasa, teu meutingkeun niat puasa, memeh bajar fala siyamalah, teu direken puasana, teu sah puasana. Nomor kahiji niat, nomor kedua tarku muftirin, ninggalkeun nu ngabatalkeun, nu ngajauhan nu ngabatalkeun, ulah ngalaksanakeun nu ngabatalkeun. Zakiron tur eling, mukhtaron karep dewek, guero jahilin ma'zur, lain bodoh ma'zur. Zain puasa kemudian nyana buka, ingat batal puasa sebab ngalaksanakeun nu ngabatalkeun tur eling nyana. Kumaha mun poho? Mun poho mah teu batal puasa. Zain pegawai pabrik karyawan jam 12 gegeran bae ka imah istirahat, nunggus biasa setiap jam 12 nyana sok dahar. Ieu poho sugan teh lain bulan Ramadan, langsung bae nyana mukakeun turub saji. Ya Allah, jengkol ngora beuh jeung lauk gabus siem, aya sambal, aya tauco, poho nyana. Wow, dahar bek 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 eta dahar ku nikmat-nikmat teuing beak 3 piring, masyaallah. Haju jengkolna beak sakilo. Mau. Wah. Haju nginum samuk gede teh lek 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 lek. Beres nginum ngarokok deui. Tenang we, tenang. Beres ngarokok selesai. Nyana inget, Masya Allah. Aing keur puasa. Ya Allah ya Rabb. Ya Allah ya Rabb. Nyana kikituan bae teh. Ya Allah ya Rabb. Poho Gusti, abdi poho. Deuk kumaha ieu? Geus tinggal muji bae. Alhamdulillah ya Rabbil. Ngadoa ka Allah, mudah-mudahan isuk poho deui Gusti. Teu batal teu naon. Teu batal. Ya Allah ya Rabb. Atawa panganten anyar. Panganten anyar. Pas bulan Ramadan nyana asup ka kamar kabeneran pamajikanana teu make calana nyingkab. Ya Allah. Eta kan nyingkab kitu teh lain sakadar nyingkab, lamun dimanaan ku ahli munazarah mah eta teh sarua jeung ngawean sini sini. Jadi urang lamun ku ahli munazarah mah geus kanyahoan, awewe geus teu make kutang eta teh ngajakan. Geus nyaho tah. Awewe geus teu make calana, geus berarti eta teh ngajakan, yuk sarua jeung kitu. Geus ulah hese-hese. Geus ulah hese-hese, tapi lamun awewe mah nu rapih keneh, malah teu nyisiran, haju kutangna ge kenceng, haju calanana ge kenceng, teh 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 sarua jeung embungeun nyana teh. Ulah dipaksa. Geus berarti aya uzur nyana teh. Naon uzurna teh dibere duit. Ieu Ki Zaid asup ka kamar pamajikanana teu make calana. Wow, Masya Allah, atuh pohoan nyana datang diporosotkeun bae calana nu langsung main nangkub di dinya. Itu nangkarak, ieu nangkub atuh mah jeung beres. Cak pamajikan kawan rek bulan Ramadan, Masya Allah. Jahil, aing kunaon teu ngamejan, poho puguh lagi sarua bae. Cih, atuh kakak ge sarua poho, atuh neng deui kunaon teu make calana, atuh kakak deui kunaon muka deui. Geus lah ulah dimasalahkeun cek teh urang ngadoa ayo, ayo geus pamajikan di tukang ngadoa, salakina di hareup, ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan bae isuk poho deui. Oh, masalah cek Kanjeng Nabi ge poho mah eueuh masalah eta merupakan pemberian ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hiji ngajauhan tina nomor kedua nggak hiji niat, kedua ngajauhan ti nu ngabatalkeun tur eling bari mukhtar karep dewek ulah dipaksa. Lamun dipaksa terjadi kajen kukumaha ge dipaksa mah. Zaid dipaksa tita dahar aya dua algojo nyekalan nyana, lamun teu daek dahar dibacok ku nyana, sedangkan nyana mah bener-bener lamun cek nyana bacok-bacok bae teu algojo atuh dahar dipaksa nyana teh dahar teh dipaksa teu batal ngan kuduna dihuapan. Lamun nyokot kitu mah pan karep karep pan nyana berarti kan aya ikhtiar dahar sia baget bae dahar mun teu dahar ku aing sia dipedang sia ayo dahar cicing bae jana cokot ke calangap calangap gayem kar. Jadi lamun masih kene ngagayem nah henteu dititah mah, lamun teu digayem sia ku aing sia ayo gayem tah nyana teu make gayem calangap calangap ayo terusan aju ngagayem sorangan teu bisa menta deui kan lagi dong. Ulah jadi kudu terus bae dijajalan dijajalan jajalan okos dipaksa titah ngajima ngazinahan atau ngajima dipaksa bulan puasa ayo sia ngajima jeung pamajikan sia misalnya ayo jia tuh mun ayo lamun teu tembak sia ku aing geus kieu ge beusi sia teu percaya ka luhur tuh jija bener tah mah pestol horeng sugan aing pestolan ayo sia tuh aya keneh dibuka ku jana tuh aya naon karena pelorna tuh ya aya 12 kali emang sabaraha eusina atuh teh nyaho urang mah tilok make pe kira-kira 12 lewat teuing atuh pokokna kitu bae lah tembak sia ku aing ayo eta lamun langsung nyana merosotkeun calana batal kudu itu nu merosotkeunana pamajikan ge kudu itu langsung kudu diadukeunana ku itu det asal diendet-endet bae ku sorangan batal berarti kan ngahaja tah mah tuh teu meunang diendet-endet. Jadi kudu cicing bae geus ieu mah janang batur ieu dipaksa. Lamun cek nyana teh goyang sia, teu daek goyang, mun digoyangkeun tak kieu set karak. Lamun nyana haju goyang sorangan mah batal. Atuh teu beres teh fokus kitu mah. Ngaranna ngarasakeun nyanana teh. Ieu dipaksa mah kos-kos itu teh teu batal. Tur ulah bodoh ma'zur. Bodoh ma'zur mah okos jelebak kakarak asup Islam mualaf. Karak asup Islam kan teu nyaho sugan teh puasa teh meunang dahar. Pajarnya nama puasa teh teu meunang ge dahar ngawuduk mah meunang gitu misalna. Horeng dahar teu meunang ngawuduk mah meunang nyana ngawuduk isuk-isuk. Atau kieu pada prinsipnya teu meunang dahar teu meunang ngawuduk tapi ai ngopi mah meunang. Nyana ngopi bae. Koh kena engkau lagi, saya udah malap atuh. Iya, lu kenapa itu ngopi? Emang kenapa? Kan lagi puasa ini mau bulan Ramadan. Ye, nggak boleh juga makan, nggak boleh juga makan, wuduk nggak boleh, kupat nggak boleh. Kalau ngopi mau boleh. Wah, si ngobrol brengsek si goblok. Eta jana memang can ngaji kakarak ge. 2 poe deui ka puasa nya teh asup Islam can kang sungkung si ngaji ngadengekeun ngaji henteu nu ngabejaan eueuh eta teh nya ngaranna bodoh ma'dzur sebab karak asup Islam bodoh ma'dzur dihampura. Eh dengan gitu Pak Zain sia isuk-isuk ngopi emang kunaon gitu teu meunang sia ci sugan aing meunang emang sia mualaf ta lain tuh aing aing bapak aing haji ma aing haji eh sia aing hampir munggah haji mana tuh sia itu ngopi bae sugan teh mah meunang ngopi mah teu ma'dzur jana mah lantaran keturunan ge Islam. Cicing di Indonesia, di kampung, di kota di Indonesia mah atuh informasi loba aja ustad ambalaya di urang mah pan. Nu lain ustad ge ngaku ustad di urang mah. Atuh segala pelawak ngaku kiai, penyanyi ngaku kiai, kurang kumaha. Geus alhamdulillah bae sakitu nama geus, pokona mah hayuh bae geus salila nyana darek ngaku mah. Tanggung jawab di akhirat mah tuh bodoh. Kumaha nyana bae ngan ieu mah kiai teh ambalaya asal bulan Ramadan bae maruncul kiai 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 kiai. Di TV nu lain kiai ge cara di kiai bae terus bae eueuh masalah. Nu bermasalah mah di akhirat. Tah ieu kuari nyana teu nyaho kana bag-bagan puasa padahal mah nyana mah lain mualaf atuh teu ma'dzur. Atau di luhur gunung di kutub. Tapi kuari mah nyaritakeun kutub hese sebab di kutub ge informasi geus loba jasa kuari. Kutub mana atuh kuari nu informasi. Nah, kos kitulah. Kumaha lamun Ki Zaid ngasupkeun barangna lain ka nu hareup tapi ka jalan tukang. Cek nya ieu mah teu meureun teu batal ai ka nu tukang mah. Ah, diasupkeun bae ka nu tukang. Ka bool. LGBT ieu mah. Nah, lamun Ki Zaid ngasupkeun ka dubur atuh batal bae sarua bae. Kumaha lamun duburna diasupan kayu? Nah naonannya atuh da naonan segala ngasupan kayu segala naon ah teu bareres. Kemudian ku jada dikaluarkeun badal fajri kayu ieu mah kayu. Lamun Zain ngasupkeun kayu kana duburna kemudian biasa datang ke subuh puasa dikaluarkeun badal fajri sabada fajar sabada subuh subuh dikaluarkeun kayu tina boolna lam yuftir teu batal kos kitu mah dan lain-lain sebagainya jaranglah teu kudu dibahas. Nomor katiluna wasaimun nu puasana jadi rukun nu puasana ai nu puasa teu kumaha ngalaksanakeunana teu wajibu ma'al qada'i lisawm al kafaratul uzma. Aya jelema nya wajib qada nya wajib bayar kafaratul uzma. Kafaratul uzma teh itqu raqabatin mu'minatin salimatin anaibin yukhillu bil amal ngamerdekakeun budak amat abid eueuh kuari mah di dunia perbudakan peramatan tapi hukumna aya itqu raqabatin kafaratul uzma wa ta'zir. Namun eueuh abidna kumaha ieu saumu syahrain mutatabi'ain puasa 2 bulan berturut-turut. Namun teu bisa keneh bae it'amu sittina miskina mere ka 60 miskin saya alaman afsada saumahu fi ramadan yauman kamilan bijima'in tamin asimin bihi lisaum. Zaid bulan puasa ngajima pamajikanana rusak puasana beda jeung dahar. Zaid di bulan Ramadan dahar sakadar kodok doang engkena teu wajib kafarat. Tapi lamun jima mah nya wajib kodok nya wajib kafarat. Masya Allah, Masya Allah. Ki Zaid bulan puasa ngaji mah pamajikanana inget ieu teh bulan puasa ngahaja we ieu mah. Teu diawali ku nginum ku dahar, langsung jima bae. Di samping doraka jimana padahal pamajikan nu tadina haram ku sebab akad nikah jadi halal, tapi di bulan Ramadan berang ieu nyana teh haram jima jeung pamajikan dilaksanakeun bae. Nya doraka nya rusak puasana, nya wajib qada jeung kafaratil uzma. Entek sing ada bulan puasa mah lamun endek ti peuting bae 4 kali 5 kali los. Teu masalah peuting mah. Ti peuting mah masa beurang mah ulah. Beurang masih ada. Lamun aya jelema berang di bulan Ramadan ngaji mah pamajikanana inget lain po. Teu diawali ku dahar ku nginum atau ku barang dahar nu sejen langsung jima. Nah ieu rusak puasana, di samping rusak puasana doraka, di samping doraka wajib kafaratul uzma yakni meuli budak anu salamat tina cacat diperdekakeun. Wowo cenah budak kuari mah puasa berturut-turut 2 bulan. Waduh cenah teu kuat. Ya ta'amu sittina miskin, mere ka miskin 60 miskin saurangna saleter jadi 60 eta. Ieu mah inget ka dongeng sahabat. Jelema datang ka Kangjeng Nabi bari ngalengis, halaku halaku. Halaku. Mencek kurang cilaka, cilaka, cilaka. Cek Kangjeng Nabi Mazali. Kunaon maneh? Cilaka-cilakaan kunaon? Kula aduh ngawiko cek teh. Ngawiko. Ngawiko teh ngaji mah pamajikan. Oh, cek Kangjeng Nabi kade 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 kade. Aing ngaji mah pamajikan di bulan Ramadan mah geus ulah hese-hese, ku aing mah meuli amat bae nya anu salamet amatna ulah nu cacat perdekakeun. Tuan atuh tah mah lain beulieun model kula, ai amat mah jutaan. Oh, maneh mah teu boga, teu boga geus bae. Puasa bae atuh 2 bulan berturut-turutnya. Geus beres geus kos kitu niat kaparat. Heuh, tuan ngaranna atuh puguh ieu ge nu sabulan jebol. Atuh mah 2 bulan berturut-turut. Kula mah gede sawah tuan cek teh. Mal buat oh, ai teu kuat bang geus bae atuh mere 60 miskin, samiskina saleter jadi 60 liter. Ngaranna jelema aya. Cak Kangjeng Nabi jeung. Bukan teu boga cek nya teh kudu 60 mah. Cici be Kangjeng Nabi teh. Teu kebel aya nu mawakeun sahabat Ansor kadinya bungkusan. Cang tuan. Nah, tungguan. Dibawa ka dinya. Tah, ieu bae yeuh bagikeun ka fakir miskin ya ya. Bagikeun ka miskin ya. Bungkusan kurma gede karanjang gitu yeuh. Tuan, dibagikeun ka saha? Atuh ka miskin. Hampura tuan eueuh nu leuwih miskin di dieu tiwal ti kula. Atuh geus bae dalahar ku maraneh kabeh jeung pamajikan sia geus kabeh. Ka ditu dibawa ku nyana ka ditu. Didahar ku nyana jeung pamajikan anak geus beres. Tah ieu jadi hukum artina eta itqorokobatin dititah ku Kangjeng Nabi. Heuh kuari mah di urang puasa 2 bulan. Nah, puasa 2 bulan berturut-turut berat ya otomatis berarti mere it'amu sittin 60 miskin. Teh kos kitulah. Namun bulan puasa jima mantak sing hade de bulan puasa kudu dijaga-jaga. Masya Allah. Mangkaning mangkaning di bulan puasa teh sok loba jasa gogodan sing hade. Hiji. Nomor kedua nya wajib qada, nya wajib imsak. Nya wajib qada, nya wajib imsak. Imsak teh teu meunang dilanjut barang dahar. Mun dilanjut doraka. Nomor kahiji fi Ramadan la fi ghairihi ala mutadin bi fitrihi, di bulan Ramadan ngahaja buka eta wajib qada tur sahur wajib imsak, matas daharna wajib imsak. Teu meunang dilanjut. Nya wajib kodok, nya wajib imsak. Kodok na wajib engke imsak na harita. Merdua la tarikin niat lailan fil fardi, peutingna pohoan teu niat. Pohoan peuting teu niat, teu jadi kan puasana. Sakali deui ieu sering terjadi, peutingna teu niat. Berarti kan teu puasa. Wajib qada nyana ti mimiti bulan Syawal. Terus wajib qada iraha bae aya waktuna maksudna. Nah eta teh wajib qada, di samping wajib qada haritana teu meunang teu puasa salajan gara teu puasa teu meunang dahar. Zaid peutingna teu niat wajib qada berarti engkena eta poe eta teu meunang dahar, teu meunang nginum, teu meunang ngarokok, imsak bae kos du puasa. Tuh. Nomor katilu alaman tasahara zanan bi baqa lail fabana khilaf. Jelema sahur disangka masih kene peuting maka ternyata horenganan geus berang nyana hudang barang neuleuh hudang jamna jam 3 ken, wah mantap ya dahar. Begitu dahar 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 beres kacai bara keur ngarokok nyana kaluar nungguan subuh kotok kok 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 aing puyeng si kotok biasanya kieu mah jang geus subuh. Macam kira teh aing nungguan subuh ieu bari ngarokok keneh nyana. Kok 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 kok. Ji. Ieu biasana ieu mah kos kieu mah isuk-isuk. Bareng neuleuh ji. Ieu kita tadi goblok jam jam 3 bae deui. Teu roba-roba horenganan isdet jemna. Pae horeng jemna. Ya Allah. Barang nanyakeun we ieu jam sabaraha? Jam 6. Masya Allah. Berarti nyana tadi sahur teh sekitar jam 5.30. Jana sahur disangka ku jana peuting. Poe eta nyana wajib bae imsak kos tu puasa bari wajib qada. Wajib qada. Entek sing ade. Ini nyana urang sahur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kakarak menang 3 huap sangu aya keneh di dieu dina sungut. Kemudian aya anu adzan Allahu akbar Allahu akbar. Wajib dilepehkeun. Wah. Kekemuk geus sah. Tapi lamun ieu disungut pas Allahu akbar Allahu akbar ditereuy klek, aduh teu jadi teh puasa tah, teu jadi teh puasa nu eta mah tah. Eta wajib qada poe eta imsak. Sarua jima nyana cek nyana teh manteh sahur teh lumayan aya keneh waktu ieu lah setengah jam bae mah jima jeung pamajikanana. Nah biasanya kan aya tarhim heula nyana aya aba-aba aya tarhim heula mah ngeunaheun ieu mah eueuh tarhim nya tenang-tenang bae set. Begitu kadenge lain tarhim endahan azan Allahu akbar Allahu akbar nyana keur kagok jasa teh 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 kudu langsung bae dicabut buriang badina kudu geus. Lamun pas azan haju ditendetkeun batal puasa teu terjadi misalnya eta. Nah eta teh nya wajib qada nya wajib imsak poe eta. Ya Allah. Merka opat man aftara zananul ghurub jelema buka boga sangka geus magrib padahal encan kabeneran mendung. Biasana lalai teh zaman baheula masal keluar bae magrib baheula bisa dipercaya lalai bae bisa dipercaya. Kuari mah boro-boro lalai jelema geus asa bisa dipercaya. Lalai teh jadi ukuran kula asal isuk-isuk asal dek buka bae titah lumpat heula ku almarhum abah lumpat keluar. Ayo naon mah deuleu lalai geus keluar jangan kula nungguan bae kieu tah di kaso teh pan kasona mah awi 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 banget asal geus keluar bae set bae laporan geus bah geus tong torong eta bisa gitu eta bisa kos kitu eta hiji mangsa mah santri ngojok-ngojok tah sia jasa ta santri aya aya bae asal keluar kula keluar besok neuleuh lalai ku jadi ojok-ojok Laporan, bah geus bah. Ke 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 ke. Ieu mah lain deui bahaya. Aya santri teu beres ya. Bener bae mau pangitik nyana. Emang santri mah kos kitu. Santri mah di pondok teh tilok beres santri mah. Tilok beres tapi asal geus balik we ka imah jare di kiai heran tah santri eta. Heran itu mah kula sok didongengkeun bae tah santri ke Holil teh anu maling gedang teh. Atuh bancaknya aing beuteung aing lapar lah maling gedang kiai di hareupeun imahna deui. Wah gua deui asa-asak ye. Wah, laporkeun ku lurah pondok. Kiai, aya nu maling gedang. Saha? Si Pulan. Panggil. Panggil ku Ki Holil. Panggil. Gedangna bawa. Bawa sini. Bawa. Carekan ku nya. Nyolong gedang kamu. Nyolong paya kamu, lain gedang paya. Aduh, Ki Holil pohoan. Ah, habisin sama kamu. Awe, habisin. Belah, belah, dibelah, belah. Habisin. Habisin. Jangan ada yang tertinggal. Semua apa namanya bijinya juga makan. Waduh, artinya ilang, ilang, ilang. Waduh, jibari ceurik nyana. Diusir deh. Pulang kamu. Pulang. Pulang nyana. Datang ka imah nyieun pondok, santrina breg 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 loba jasa. Wah, kacaritakeun loba jasa. Santrina loba terus barisa ngaji, nyana kadinya ka Ki Holil, Ki Holil na ge ngabagjakeun biasa masalah teh. Santri-santri nu nyahoeun teh apa neuleukeun bae. Wih, si eta teh maling gedang. Jadi kiai. Masya Allah. Geus sataun teh ka 2 tahun tah santri nu nyahoeun teh ka 2 tahun maling aing ge lah cek nya teh. Maling aing kajian kumaha ge jadi kiai asal maling gedang jadi kiai cek nya. Nya maling gedang. Dilaporkeun deui biasa ku lurahna. Pak Kiai, ya ada santri nyolong paya lagi. Biarin aja lah. Ya ngarep-ngarep dibawa ku nya tuh bawa gitu tuh. Laporkeun deui ku nu saurang. Yai, ada yang nyolong paya. Biarin aja kalau mau malah udah biarin. Nya ngarep-ngarep dipanggil henteu bae. Si aja sih cenah aing mah teu dipanggil-panggil ya. Bebeja deh. Yai, saya nyolong. Ya kalau mau ambilin sebuah dah. Wah, malah mah kalau bisa udah semua orang. Tahu nggak orang lu? Udah ambil semua ya, sebab besok mau ngebesan Pak Yai. Wah, cek aing mah. Cilaka ieu, lain deui urusanana. Tuh, horenganan nu pertama mah Ki Holil geus deuleu di Lauhil Mahfuz, ieu budak teh bakal jadi pikiai. Eta dibere gedang teh seakan-akan putuh, nu mantak ka siki-siki da titah dibeakeun, ulah dibikeun ka sasaha. Ka maneh kabeh horeng keur nurunkeun ilmu. Tuh, mantak lamun aya kiai mere dahareun, geus langsung leg-leg bae. Putuh ieu mah kajian hukum aja. Ngan syaratna teu meunang menta. Teu meunang menta. Nya naon yai menta putuh. Ya, batal kos kitu mah. Teu meunang. Coba kiai ge teu sabere-berena, teu sabere-berena. Tuh, di dieu baheula ya, di dieu bae santri teh, santri kitu belet biasa ngajina teh tidak bisa-bisa. Kebeneran aya lauk, lauk di masjid aya lauk. Langsung diteri bae ku ha, betik letik. Eta langsung bisa ngaji. Langsung iya santri di dieu zaman abah langsung bisa ngaji. Terus nyana soroganan rapi dan lain aja kita balik. Boga santri biasa. Boga santri, Masya Allah. Tak uang mentak besi urang manggih lauk sih kadet. Putuh eta. Iya tuh moal Ki Prawira, Ki Prawira teh barang ditinggalkeun ku bapana nyana kakarak umur 15 tahun, kakana umur 16 tahun ararisin cek nyana. Bapak urang kiai urang teh jadi kiai lah, urang ka Mekah bae ka Mekah nyilip maksudna nyilip. Nyilip teh mah ka Mekah lantaran isin tah tadi nu urut loba santri aja eueuh santri nyilip bae ka Mekah. Maksudnya dagang we biasa kuli di Mekah ngan mikiran bae teh Ki Prawira mah ya cek nyana teh aing masyaallah kieu bae mah atuh isin ke balik. Toap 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 sering jasa toap bareng tah kacaritakeun satahun 2 tahun tah keur toap tengah peuting jam 3 aya nu kasep mere roti kakakana hiji kanyana hiji. Itu we dah nu kakana teh tah jang sia bae los cek kana teh aing mah teu hayang cek nyana. Didahar ku Ki Prawira duanana. Tok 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 tok. Masya Allah, ti harita muka kitab kabaca kabeh. Naon bae bisa ka. Kula jadi bisa ngaji. Bener sia, gara-gara roti cak kira teh jadi kula bisa ngaji. Je, roti aing hiji eta. Berarti ilmu aing ka sia cak kira teh ya. Tah, nu mantak beusi aya roti geus sikat. Horeng tah malaikat mere ilmu melalui roti putuh ngaranna. Sing hade tah lamun peuting-peuting mun keur ngawirid naon bae aya roti geus sing hade sing hade. Ayalah santri di dieu nu Badung moal dibejakeun santrina sebab kuarina hirup keneh si santri. Cicingna di Bekasi kuari santri di dieu santri abah. Kuari hirup keneh boga santri kuari sok ceramah di Bekasi. Nah, Bekasina deket ke Bogor ka dieu. Nyana boga santri biasa eta keur Badungna di dieu kulantaran abah nyurah putuh tah aya santri manggil lauk ditereu bisa ngaji. Nyana neangan lauk betok. Lauk betok. Atuh Badung ngaranna ge. Kuari ge Badung ge nyana mah. Geus jadi kiai ge ngan bisa ngaji. Aju dicolok. Pan baheula mah lain lain listrik, lampu tempel. Lampu tempel teh kapan aya ieu tah ramohongan. Tah ramohongna ku nyana dikitukeun ka lauk lauk atah, lauk atah di ramohongan pan kos asak. Kos asak ayalah di dieu. Ngaranna moal dibejakeun hirup keneh. Kuari boga santri deui ngan rada boga sakolaan tan hiji mah. Aya sakolaan MI lah mun cara kurang mah, tapi nyantri biasa. Hirup keneh moal dibejakeun ngaranna. Nyana geus sok ngaji seuri bae moal salah nyana ieu. Weuh, lalakon keur carita di darieuna bararadung jasa teh santri. Kuari hirup keneh boga santri saeutik ngan boga sakolaan tah nu diberekna putuh. Puputuhan. Nyana sok ngawirid bae kitu maca sholawat set tipe timpan baheula mah bilik. Baheula bilik. Ti beurang keneh ku nyana geus dibolongan. Bolongan set geus. Keur ngawirid lampu diletikeun. Ngawirid lampu leutik lah, leutik pan aya lampu tempel mah ngeunaheun bisa leutikeun. Asal asinar we. Diragagkeun ku nyana di luhur. Blek we ka handap. Langsung ditubruk di dahar. Am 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 am. Wah, jana seserieun mah kalah kucing garong mah lu kata. Tolol teh coba. Geus menang saminggu nyana bebeja gua dapat putu tapi gua enggak bisa-bisa ngaji sekian atuh. Biasanya dapat putu mah kan bah, gampang kok ini mah ngomong nama Melayu dua nana ge. Kok enggak ada enggak bisa ngaji gua kata dia. Ini padahal putunya gede segede gini. Di hareupeun nyana seserian bae. Untung enggak ada kucing lu di situ. Goblok teh teman-teman. Atuh teu bisa ngaji jatah mah tinu Badung. Lain putuh tah mah kos kitu. Batak sih ada tah. Urang teh apa putuh ti malaikat atau Kangjeng Nabi Khidir atau ti babaturan urang sih ada. Emang babaturan bloon jasa ye. Eta kos kitu baheula mah segala popocongan segala naon. Bener eta. Baheula mah sangar kan di dieu teh sangar. Warungna ke belah ditu. Aya santri keur ka warung malam Jumat kan marhaba. Be, biasana marhaba santri ka warung, kanyahoan ku nyana ka warung. Ah, aing popocongan beurangna aya nu maot. Wow, eta santri balik ti warung teh. Pocong! Pocong! Sieun eta. Nya leumpati di dinya kene pocong. Masya Allah, eta nyana kan tah. Si ieu ye anu nyingsieunan teh nyingsieunan, balik kan ka pondok, balik ka pondok. Di pondok aya pocong. Di gang teh apa pondok ke gang gitu tah, aya pocong. Ya. Jangan suka nakut-nakutin gua lo. Gol. Epak bebeneran koclok. Lu yang bener lu. Lu mah kayaknya pocong beneran. Eta kuari kula ngan eta maot tah. Nu eta mah tah nu ngamanggih pocong geus maot. Keur can maot tah kula sok asa kapanggih we jeung nya rame jasa tah ngobrol. Nu mantak rame nyieun popoconganna jeung kula. Jadi eta kan manggih pocong namanya nyana sorangan. Jak kula maju karunya nu balik ti warung teh bohong bohong lain-lain pocong bohong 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 bohong. Kula mah karunya barang nuluh nyana lumpat dirinya bae. Ye kasih saya jelema ieu. Aja ku kula dikitu teu bohong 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 teu teu. Ieu oh karak reda. Heeh, kula mah tetep bertanggung jawab. Si itu na lumpat tah ka ditu ka pondok deui aya gang pondokna teh belah dieu make gang tengah-tengah. Ternyata ka dieu aya pocong di tengah. Wah, jangan suka gitu lu ah. Ah, Allah. Kareng pocong bener. Atuh kula kadinya ngagoler nyana. Eta lalakon baheula kos kitu. Sangar di dieu sangar. Guys, pun dicaritakeun di dieu sangar lain lalagan. Boh, putuh loba, aju jin loba, kemudian kuntilanak loba, loba di dieu. Loba. Nah, ieu lamun aya jelema buka disangka ku nyana geus magrib, ternyata encan, maka wajib imsak. Begitu nyaho wajib imsak, tetap wajib qada lelewara. Nomor kelima, alaman bana lahu yaum salasina Sya'ban. Nyata kanyana bahwa eta teh tanggal 30 bulan Sya'ban annahu min Ramadan, nyana can puasa padahal eta teh geus Ramadan lantaran geus aya nu ruyat atawa jelas-jelasan Ramadan nyana encan puasa wajib qada nya, wajib qada. Kan geus teu kudu dipermasalahkeun nya lantaran naon di urang kungsi debat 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 aduh masalah ah maningan sukut mentok loba nu nanya ka gol cicing geus sabodo nyararana bae sabodo nyana sebab naon ieu bakal rame lamun dibahas padahal aya bababna aya tek-tekna haju nyalahkeun ka dieu kula ngadenge bae nu nyalahkeun ge ah mantep mantep geus itu teu bagus ieu tungtungna puasa urang lain menang ganjaran ujung-ujungna urang teh dibendu ku Gusti Allah. Maka teu pernah mere jawaban sanajan loba nu kieu diante padahal nu dibaca ku kula sapina amanat ti Abah lamun endek puasa sapinah bae atau riad eta bae eta mah Abah ge lamun endek puasa teh mun teu sapinah riad entak digonta-ganti tahun kamari riad ke tahun ieu sapinah ke tahun berikutnya riad deui ke sapinah deui sapinah endek kurang kumaha deui ngabahas di sapinah bocor leutik teuing leutik teuing kumaha bacaan ku sia sapinah. Beuh, Masya Allah geus cukup lamun urang ngaji di lembur ku sapinah bae geus cukup biasa ieu sapinah ieu nu dibaca teh tah. Sadisu alaman sabaqahu maul madmadah min madmadatin wastinsyak. Urang puasa kemudian urang teh kekemur terlalu teuing lek we ka jero atawa ngingsrek kana irung kemudian kaisep ka jero batal puasana wajib qada ngan poe eta imsak. Yabtulu shaum biridatin batal puasa ku sebab murtad naudzubillah min zalik zaid puasa murtad batal. Wahidin head sarwiti puasa berbae head batal. Wanipasin nipas sarwiti puasa nipas batal. Awiladatin wilada batal. Jununin edan batal. Sanajan cuma sedetik 2 detik semenit edan batal bae. Biigmain jeung ayan batal. Sakarit mabok nu ngahaja-haja mabokna batal puasana. Terakhir ayaan wajib batalna dilanjut doraka kama fil haid. Jelema head wajib ngabatalkeun puasana ketika nyana ngalanjutkeun haram. Nu head teu meunang puasa haram puasana wajib buka nipas gitu kan. Aya nu jaiz nu sakadar meunang doang Surabaya kama fil musafir wal marid. Jelema berangkat ti dieu ka Surabaya rusos doang aya kamenangan. Dek buka mangga dek teu ge mangga keur carita buka mangga bae. Kitu kene nu gering, geringna teu terlalu parah. Tapi ieu lamun dilanjutkeun bisa marat, bisa ngajeroan ieu gering. Dek langsung bae puasa, dek buka mangga bae. Aya nu diharamkeun. Seperti jelema boga kodoaneun 5 poe tahun kamari, boga kodoaneun 5 poe can kaburu ka kodoan. Inget-inget ieu kuari aduh 5 poe deui pas Ramadan kodo nyana. Eta wa haram dibuka dibatalkeun sebab lamun dibatalkeun ka ditu ngaluncat ka Sawal. Haram nyana ngabatalkeunana. Tuh. Selanjutnya yang wajib kodo jeung fidyah duaan. Nya wajib kodo, nya wajib fidyah. Ieu tengetkeun ieu sok kaliru bae jelema. Nya wajib kodo, nya wajib fidyah. Dua macam. Hiji buka ku gara-gara nulungan batur rempan ka batur. Contoh leutikna nyusuan. Awewe nyusuan karunya ka anak. Geus jana teh teu puasa sebab mun puasa anakna orok keneh bukalah nyana eueuh masalah karena demi anak berarti bukana karunya ka anak rempan ka anak besi anak teu sehat ku deudeuh deudeuhna ka anak ieu awewe buka puasana eueuh masalah ngan engke nya wajib kodok nya wajib fidyah. Kodok wajib puasa fidyahna wajib. Atawa urang keur puasa aya jelema naik tangkal kalapa, kemudian naik tangkal kalapa teu bisa turun. Aya jelema bisa naik teu bisa turun. Naik ka tulungan, aing tulungan aing. Turun atuh teu bisa. Aing tadi naik bisa. Ih sia mah ongkos kabayan. Tadi sia naik, naik mah bisa. Eh turun teu bisa. Masya Allah, eh ge kabayan. Kabayan mah kumitohana titah ngisang embung. Kabayan, sia lintas ngising, ngisang tiris. Tiris, tiris, bau. Tetep embung. Goblok sia. Ayo geus sia gimana sia teu ngisang, ngisang embung tiris. Geus tinggalkeun kumitohana, eh teh kebel nyana teh ngojay set. Kabayan, eh sia keur naon? Keur ngojay silem. Ah tuh ngisang we embung tiris. Tolong deh coba. Ai silem daek aing ngisang embung, cak kena tiris teh eta kabayan blow-blown. Tah di urang teh aya tokoh kabayan eta. Di Parahyangan mah lamun urang nyaritakeun kabayan sagilek-sagilekna yang seuri bae kabayan. Lamun di Baghdad mah Abu Nawas wali, di urang mah kabayan nyaho wali nyaho lain. Nu jelas pikasirieun be kabayan mah geus. Eta be non gara tuh mentara gaji bah kula mentara gaji jeung naon nuar tangkal kayu emang naon nyeun tihang jang imah aya kadaek sia kabayan cek mitohana. Eh kos kitu mah dah tah golokna tah ragajina alhamdulillah cek jeung teh kabayan tuar ku nyana we bre diragaji ku nyana pas dirimbas karimbas jang tihang teh geus tereh jadi karimbas tak tak waduh mal beres cenah ieu mah ieu tuh karimbas kieu mah teu bagus ieu mah tihang kieu mah. Ide nyana datang mending dijieun halu cek nyana teh. Halu atuh dibagusan ku nyana halu teh geus tereh potong. Geus tereh jadi potong. Ya Allah. Ah mendingan dijieun paranti dahar teh centong. Centong cek nyana. Cek dijieun centong. Geus tereh anggeus deui kapapas keneh bae. Masya Allah. Cek nyana isi naon mendingan pake nyehil we dijieun pake nyehil. Eh teh sagede lah sagede cehil kieu. Kieu bae cenah keur nyehil. Mitohana datang wan. Bayan. Mana tihang teh? Ieu. Ieu tihang. Eta kabayan tolol jasa pantah. Tinggal mitohana goblok tolol sia. Tangkal kayu sakitu badena jadi segede kitu. Heuh, bagus sakitu. Ya jadi kene alhamdulillah cenah. Eta si kabayan kos kitu. Di urang ge loba. anu dimodalan ku mitoha jutaan. Alhamdulillah. Mana keuntungan sia? Alhamdulillah. Abah duit sabaraha duit karena mereka kula. Pan aing mereka sia 30 juta. Alhamdulillah bah. Aing 30 juta mah aya. Nu mana sia 30 juta? Jadi hutang bah. Tuh hutang 30 juta. Abah mereka kula 30, kuari jadi hutang 30. Eta lain kabayan sih naon. Tolol, minantu kos kitu tah. Urang nyaritakeun kabayan poe eta tokoh parahyangan teh boga kabayan. Sagilek-sagilek na pikaseurieun we kabayan. Nah, kemudian eta nu hiji wajib qada, kemudian wajib fidyah, nomor kedua buka mata kiri qadain ma imkaniyata yati Ramadan akhir. Zaid boga qadoaneun tahun kamari, boga qadoaneun, kemudian Ki Zaid di tahun itu bisa ngodoan, kaburu datang deui Ramadan, tak tanya nya wajib qada, nya wajib fidyah. Jadi lamun aya jelema, mun aya jelema zaman baheula di Jakarta ye, urang Pasar Kemis kan baheula di Jakarta, Ramadan teh teu puasa nyana teh, teu puasa. Tah, sabaraha tahun? 10 tahun. Kuari ingat, aduh aing mun paeh boga kodoaneun. Kodona mah tetep bae, lamun sapoe tetep sapoe, mun 10 poe tetep 10 poe, ngan eta fidyahna hitung taunna ternyata 10 tahun, berarti sapoena 10 liter. Nyana teu puasa baheula teh sabulan, tetep bae kodona mah sabulan mah 30 poe, ngan geus 10 tahun, sapoena tambah fidyahna 10 liter kali 30, 10 kali 30 sabaraha? 300 liter, tinggal gitu bae. Lamun tadina puasa nanya teh geus sababaraha tahun mah taloba atau tinggal kalikeun sabae kodona mah kitu bae. Lamun 100 bae 100 bae, lamun 2 bulan 60, lamun 3 bulan berarti atuh ayeuna mah sabaraha? 60 teh 90, ngan sabaraha tahun? Ternyata 15 tahun ka tukang sapoe. Nah, nyana teh berarti eta 15 liter fidyahna, tinggal kitu bae eta mah. Masya Allah, Masya Allah. Hiji. Nomor kedua wajib qada teu wajib fidyah kamu balik jelema ayan eta mah wajib qada, lamun cager teu kudu dipidyahan. Aya nu wajib fidyah doang, teu wajib qada, aki-aki. Aki-aki mah dipidyahan bae ngan teu wajib qada nyana mah. Deuk qada iraha tuh coba cager deui. Aki-aki tah jeung pidyahna ge poe eta bae. Poe eta bae geus. Poe Sabtu, Sabtu datang ka magrib pidyah. Poe Minggu, Minggu datang ka magrib pidyah. Cenah kiai kumaha lamun sabulan bae langsung dipidyahan bae ye. Bapak kula mah aki-aki umurna 100 tahun, deuk dipidyahan bae. Jadi berarti 30 leteren geus sabulaneun tah. Ai daek mah masalah ngan can kewajiban. Saha nu nyaho meunang 2 poe paeh. Ai ridho mah los tadi tuh masalah. Ngan wajib nama eta bae ta nu nyana teu bisa puasa. Nomor kaopatna lawala teu wajib qada, teu wajib fidyah. Iyalah jelema anu edan, nu edan mah teu wajib qada, teu wajib fidyah. Kitulah cara-cara puasa. Puasa nu tadi dicaritakeun encan nyaho waktuna iraha. Lamun nurutkeun cek ru'yat, tungguan engke ru'yat, tungguan ru'yat. Tapi lamun cek hisab, cek hisab geus sepakat ahli hisab, baik Sulam Munairen atawa tina kitab kitu naon ngaranna di luar Sulam Munairen ieu geus diararitung ku ahli-ahli, yakni Ibnu Syatir Durusul Falakiyah, Ibnu Syatir Sulamun Nairen, kabeh nanggalkeunana poe Senin. Mun dicaritakeun derajat-derajat da jeung sagalana panjang, Senin 4 derajat Sulamun Nairen aya nu ngitung 3 derajat 58 hampir 4, aya nu 4 derajat cuman lolobana 4 derajat. Senin 4 derajat, Masya Allah. Menurutkeun cek hisab qot'i sakadar nganyahokeun poe mah poe naon babaringan teu boga darajat. Ente ge bisa geura ye tengetkeun nya ye jangan nyahokeun asal kanyahoan bulan Muharramna bakal kanyahoan ka dituna ye saha nu pinter bisa ye. Kuari tahun sabaraha kuari? Sia mah dasar ka gaji mah lulu. Gaji teu boga. Tahun Hijriah 1437. 1437 bagi 8. 1437 bagi 8. 14 bagi 8 hiji, hiji kali 8 8, 14 jamir 8 6, turun 3, 63 bagi 8 7, 7 kali 8 56, 63 diambil 56 adalah 7, turun terakhir tuh 37, 7 berarti 77, 77 dibagi 8 9, 9 kali 8 72, nyesal 5, 5 ambil 1 sebenarnya. Opat tea mun poe ngitung ti Ahad poe naon? Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Tanggal 1 na Muharram Rabu. Mun hayang nganyahokeun ieu Ramadana poe naon? Babari. Kuari Muharram, Safar, Mulud, Silih Mulud, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Ruwah, puasa. Nu ke-9 kan tuh. Nah, mun hayang nganyahokeun kos kitu babari, kolot baheula mah kos kitu tah. Babari tuh 9 tuh kan. Nah, kuari ti Muharram Rebo. Rebo Kemis. Cokot Jumat hiji. Tas Jumat naon? Sabtu, Sabtu Minggu. Cokot Senin, tas Senin naon? Selasa, tas Senin Selasa berarti Rebo. Rebo Kemis. Piceun Jumat berarti naon? Sabtu, Sabtu Minggu. Tinggal Atuh babari. Ya. Sekali deui, sekali deui. Nyesa lima kitu bae tah kitu bae terus lamun hayang nganyahokeun poe mah kolot baheula mah babari teng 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 bari ngalamun bae kieu teng teng teng. Oh, poe anu tanggal 1. Eta kos kitu tah. Lamun cepet mah tina tahunna kanyahokeun bagi 8 rumus tah mah. Rumus kolot baheula tah. Nah, bagi 8 sesa, sesa 5, geus bae rumus keneh, cokot hiji. Eta mah rumus bae. Rumus cokot hiji opat, opat berarti Muharramna opat teh Rebo, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, berarti Muharram. Nah, kadituna cokot deui, cokot hiji-hiji dua, cokot hiji dua. Sebab 30 engke 29, 30 29 kitu ngitungna. Kuari Rebo tah. Ya ya, Muharram, Safar, Mulud, Silih Mulud, Jumadil, Jumadil Akhir, Rajab, Ruwah, puasa 9. Hayang nyaho poe naon tah? Ngan eueuh derajatan doang. Eueuh derajat. Tapi akur bae ieu. Sok geura Rebo tuh. Rebo Kemis. Cokot hiji Jumat, berarti tas Jumat Sabtu, Sabtu Minggu. Cokot Senin, berarti naon? Selasa, Selasa, Rebo. Cokot hiji Kemis, berarti naon? Jumat, Jumat, Sabtu. Tuh, terus Minggu cokot hiji Senin. Cokot hiji Senin. Jadi berarti poe Senin. Anu bisa balik, nu teu bisa disetrap. Asana aing disetrap kabeh ieu, aing kewalahan mere dahar. Eta keur carita. Sanajan sanajan Masehi ge bisa kos kitu. Masehi mah gampang jasa urang hayang nyieun tahun Masehi, ah kecil jasa ya rumus ngan rumusna ya 3 jalan. 3 jalan, aya mah ngan sajalan. Lamun Masehi mah aya 3 jalan. Moal talar kudu ditulis. Matalar ke kudu ditulis sama tek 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 zap we anu engke dituna geus aya rumus lah, berarti Januari, Januari, Februari, Maret jadi bae jadi geus eta tahun setahun beres kurang dijieun tek foto Haji Pendi di blok. Hehehe, almanak tahun 1000 2000 sabaraha 15 jual. Begitu di dalam teu hayang aing. Gitu teu hayang aing. Kunaon fotona bloon. Teu laku. Nyana teh lain teu butuh ka tanggal foto, mawa paeh ieu foto ieu. Ditempelkeun di mana cek nyana ieu teu pararantes cek nyana. Aya nu kapaksa meuli babaturanna ditempelkeun handapeun tangkal Ambon. Ieu keur carita sakadar nanggalkeun kecil. Hayang nyaho derajat teh babari. Hayang nyaho derajat teh teu kudu make sulam, teu kudu. Make derajat teh make sulam kan kudu dihitung. Atau make Ibnu Satir kudu dihitung. Mantak cek abah teh cek abah. Ya sia make ngitung keneh mah. Atah geus kitu. Aing panas di kitu-kitu tah. Kolot pohara jasa pan aing kita ngaji palak, aing prak karituna dihina jasa. Kudu dihitung-hitung keneh gitu. Make ieu bae sih hitung derajat. Aju urang pandek ngaji ka abahnya sok nyentak. Ngaji bae ka mana bisa henteu. Aing embung dikitukeun tah. Abah mah galak gitu mah, masyaallah. Aya tah anu dihitung di pasar Kemis ge aya dua nu jago palak. Tuh Mang Anu, tuh Mang Anu nyahoeun abah ge. Hirup keneh mah disebutkeun. Tah sia kadinya ngaji tah jago teu palakna. Nyahoeun tadi. Kuari hirup keneh hirup. Hirup moal disebutkeun. Ngoa nyana ge kuari ngaji buat teuing. Aya jago teu palakna. Kumaha tuh bah ngitung derajat? Kieu ngitung derajat bae. Set. Ya, ku deuleu ku sia. Ira bos sabaraha? Atuh 5, bah. Cak sagenep. Bulan teh wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim wal qamaru qaddarnahu manazil hatta ada kal urjun qad. Sia kudu nyaho manzilah-manzilah. Sakadar manzilah mah sapira manzilah aya di dieu kabeh tah. Di ruasan ieu tah. Di ruasan ieu. Manzilah dabron. Ah, sia mah nyaho kan. Mah nyaho ya saya ngomong kos gitu kan. Dan lain-lain sebagainya. Jadi lamun dipraktekeun teh abah mah kitu oh 4 derajat. Di dieu kabeh. Sakusaha kumaha tadi tah ngitung poena geus bisa. Hitung poena sakali doang tak bisa. Coba balik atuh datang ka imah. Kuyang henteu sia. Henteu eta babari eta. Sok geura ge. Lamun dina kitab nama langsung atuh aya jadwalan dina kitab nama Muharram deuleu. Coba kahandapna sek di dieu tah Muharram, Safar, Mulud, Ramadan. Pas Ramadan poe naon? Tek Senin. Sok geura, hayu geura. Urang hayang nyaho Mulud. Di dieu Muharram, Muharram geus horbo, Muharram, Safar, Mulud. Tek tadi adukeun tek poe anu. Ngan eueuh derajat, derajat tadi hitung di dieu. Coba tuh cina kiai sapi. Sapi atuh. Atuh aing ngenang mahal ngaji. Tuh, dihitung doang, dihitungna, dihitungna. Kudu jeung santri deui lantaran manzilah ya. Wal qamar qaddarahu manazila. Kudu nyahokeun manzilah, engke dihitungna di dieu. Babari. Geus lamun urang geus nyaho tek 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 tek. Tilok mislet. Perjalanan sulam bisa dihitung langsung truk harina model tadi, kemudian derajatna kolot baheula elmuna pohara jasa. Masya Allah kari. Puasa nu tadi dicaritakeun adalah bag-bagan syariat. Puasa syariat ma ayumsika anil makulati wal masyrubat wa an liqa'in nisa'i fin nahar. Muasaan dahar, muasaan nginum, muasaan jima. Ti beurang, ti mimiti pajar datang ka gurub, urang teh nahan teu dahar, teu nginum, teu jima. Eta puasa syariat. Jadi bae geus kos kitu. Puasa syariat. Geus puasa syariat mah asal teu dahar, teu nginum, teu jima. Ai kitu mah mata pake ngabuburit kapuri. Ceuli pake ngadengekeun musik. Ngomong sadaek-daek, leungeun cukal cekel karena berbagai permasalahan nu meunang jeung nu teu meunang. Kitu keneh suku dilengkah-lengkahkeun sakadaekna. Eta ngaranna puasa syariat 99,9 hampir teu diterima. Sebab teu mah puasa ngan sakadar napaan dahar jeung nginum jeung jima, tetapi nu sejen teu dipuasaan. Puasa syariat disebut dah puasa umum. Nomor kedua puasa thariqah atau puasa khusus, ayum sikaan jami al-daihil muharramat wal manahi wa zamaim. Nyananahan tidak nu tadi teu dahar teu nginum teu jima syariat. Dipuasaan kunyana beuteung, dipuasaan kunyana zakar, dipuasaan kunyana dahar nginum beuteung. Di samping eta deui mata milu puasa, cili milu puasa, irung milu puasa, sungut milu puasa, leungeun milu puasa, suku milu puasa, seluruh anggota milu puasa. Masya Allah karim, Masya Allah karim. Ayum sikaan jami a'dha'i, nahan tina sakabeh anggotana, mata, ceuli, irung, sungut, leungeun, suku, al muharramat wal manahi wal zamaim, tina nu diharamkeun ku Gusti Allah, nu dilarang, nu dicacat, termasuk galbuna mislul ujbi wal kibri wal bukhli wa ghairi dzalik. Jadi ujub di puasaan. Urang makan puasa mah puasa bae tapi rasa maneh aya. Aing mah hebat sakieu mah, boho aing mah puasa lain lalagaan, puasa teh asanang sorangan, ujub ngaranna. Eueuh nanaonan da puasa kos kitu teh. Hapak teh mun cara pare gacung. Dipelak, disurubuk, pas buahan hapak gacung. Ketika diala, diala nu boga na teh geus kieu bae. Wadaw. Kunaon cek pamajikan garacung. Heuh, modal, tanaga, gacung. Kak, geus bae Kak. Ulah marah-marah atuh, lain ulah marah-marah, urang nungguan pan teh gacung, naon hartina. Nah, jadi kamanakeun tuh kebo. Ketika kebokeun jadi parab kebo. Tah puasa syariat ge engkena bakal jadi parab kebo. Eta. Puasa sia tah. Lah cuk nya kiai ge kos kitu babarengan atuh urang puasa kebo kabeh. Ya Allah. Tuh kan. Kibir, takabur, sombong, bukhli. Ya Allah ya Rabbi. Kabeh penyakit-penyakit araraya di jero hate. Geus mah mata, geus mah ceuli. Ieu deui hate, rasa ujub, rasa takabur, rasa bukhli. Nah ieu di jero teh teu dipuasaan. Maka fakulluha yubtilu shauma tariqah. Ieu ngabatalkeun puasa tariqah nu kos. Jadi puasa syariat mah muaqqatun. Aya waktu nak dahar, aya waktu nak ketika berang dahar batal. Puasa thariqah mah goer muaqqat, muabad ngaranna fi jami umri. Geus lamun nyana ngomongkeun batur batal puasana. Mun nyana ujub batal puasana. Mun nyana takabur batal puasana. Masya Allah, mantak persis sakumaha dauhan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Kangjeng Nabi, rumba shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju'. Loba jasa masyarakat, loba jasa umat, loba jasa kaum anu parawasa, tapi laisa lahu min syiyamihi, teu bogana naon puasana, ilal ju', kecuali ngan lapar-lapar doang, ngan sakadar lapar, euweuh ganjaranana. Ima aya hiji awewe datang ka Kangjeng Nabi. Nah, ngene teh Kangjeng Nabi mah bulan Ramadan osok barahan jasanya nama. Ah, aing dek datang ah ke Kangjeng Nabi menta dahareun. Pasti nya nama merek. Assalamualaikum. Salam cek Kangjeng Nabi. Ya Tuhan, ya Rasulullah, ini ja'iatun shaimatun. Abdi ieu lapar, abdi keur puasa. Cek Kangjeng Nabi, innaki lasti shaimatan walakin ja'iatan. Siapa teu puasa ngan lapar doang. Ceurik jana ka ieu mah. Masya Allah. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Isukna datang deui. Subajaat tsaniyah. Datang kedua kali. Datang dia, assalamualaikum ya Rasulullah. Salam. Naon? Ini ja'atun shaimatun, abdi lapar ye. Abdi keur puasa. Sarua. Cek Kangjeng Nabi, innaki lasti shaimatan walakin ja'atan. Mana mah teu puasa tapi kan boga lapar doang. Ambo cek Kangjeng Nabi. Dipikir jana balik deui ka imah. Langsung waqa'adat di baitiha, diup we di imahna. Nyana tapakuran ke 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 ya aing puasa cek nyana teh. Ja puasa ieu ke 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 dihitung kunya, coba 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 aing deuk moal kaluar-luar, deuk di imah bae, coba kunci ku nyana lawang puasa. Terus di subuh datang ke zohor salat, salat asup deui ka imah. Salat atas asar keluar salat, maksudna ka wudu ka jero deui datang ka. Coba sore ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Nah, ini jayatun shaimatun. Abdi ieu lapar tur abdi puasa. Sadaqti. Bener anjir. Terus nyana nitah fa amara laha bi ta'am. Nyana nitah ka sahabat. Bae pak sahabat, coba kadiekeun korma ieu. Aya awewe ieu lapareun jasa ieu bere buka. Nyana merenung bae. Jadi aing di jero imah bae puasa, tapi keluar mah aing teu dianggap puasa. Ke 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 ke. Horenganan asal keluar bae ngobrol ngomongkeun batur. Keluar ngobrol ngomongkeun batur. Jadi nyana gibah karasa ku nyana. Oh, eta Kangjeng Nabi ka eta awewe, awewe eta gibah teu dianggap puasa. Siapa ngan menang lapar doang teu puasa. Eta zaman Kangjeng Nabi gibah dage meureun saeutik jasa atuh, komo zaman urang. Ieu mah geus lain hapa, lain gacung deui, ieu mah geus eueuhan we sama sakali. Ieu mah jeung tangkal-tangkalna eueuh, jang kebo-kebo acan. Ya Allah ya Rabbi. Mantak sing ada ieu. Ngomong nunggu sekolot mah nyaho datang nyaho teu kan ka puasa deui. Iya datang nyaho teu, ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Tuh. Ya. Nah iyalah seorang wanita mantak puasa na urang kudu ditingkatkeun, ulah sakumaha Kangjeng Nabi ieu, persis ucapan Kangjeng Nabi, rubba shaimin laisa lahu min syiyami illa ju', anus kelanjutanana rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahru. Loba jasa jelema nu peuting tahajud tetapi teu boga ganjaran, ngan sakadar mentang mata doang. Nyana ngan sakadar mentang mata doang melek, tapi oh ganjaranana kunaon eta? Rasa takabur, rasa ujub di jero hatena aya keneh bae, komo beurangna kemudian nyana ngomongkeun batur tahajud tinggal tahajud. Allah karim. Mantak cek Kanjeng Nabi, kam min shaimin muftir wa kam min muftirin shaim. Loba jelema nu puasa tapi batal horeng hakikat nama. Loba jelema nu batal puasana tapi puasa. Maksudna kieu, loba jelema nu beurangna puasa tetapi eueuh ganjaranna. Loba jelema anu beurangna puasa terus magrib buka kabelah dituna tetep makna puasa bae, padahal geus buka tapi maknana makna puasa bae. Kunaon eta? Ayumsiku Allahu anil asam wa idza innas bil jawari. Nyana ngajagaan anggahotana, ngajagaan tina kabatur, tina iza nganyerikeun batur, teu ngomongkeun dan lain sebagainya, sangat dijaga. Mantak cek Kangjeng Nabi, hadis qudsi Allah nyarita, inna shauma li, puasa mah nu aing. Mantak lamun saya yang kalem berarti geus lain nu aing deui. Puasa mah nu aing. Berarti lamun sia takabur lain nu aing deui. Puasa mah nu aing. Awas. Inna somali. Asomuli, inna somali sarua bae. Puasa mah nu aing. Ulah di aku ku sia, ujub teh, takabur teh, yang ka alam teh dan lain sebagai ria. Wa ana ajzi bihi. Aing nu bakal ngabalas siapa puasa geus bae atas dasar aing lillahi taala. Nu aing eta puasa. Lamun haju sia takabur berarti geus lain nu aing deui. Lamun sia sombong berarti geus lain nu aing deui. Lamun sia hayang ka alam ku batur berarti lain nu aing deui. Aing moal ngabalas ka sia. Puasa mah nu aing. Berarti kudu dijaga urang. Zahiron wa batina. Allah karim. Nu mantak lamun urang geus bisa ngajagaan zahir jeung batin kakara kurang eta teh makna puasa. Lamun puasa mah puasa teu dahar teu nginum teu jima, tapi haju urang terus bae ngabuburit beuh mata didelekeun sakadaek urang. Teu dipuasaan eta mata teu dipuasakeun, celit teu dipuasakeun, eta mah nu kos kitu mah lain puasa, pindah dahar. Pindah dahar. Allah resepeun jasa ka jelema anu nahan nafsu, nafsu birahi, nafsu amarah, nafsu serakah, kabeh ku urang teh dipuasaan. Allah sangat resep. Nu mantak jihad perang di medan laga mah gampang, tapi perang nafsu ieulah nu hese. Ieu nu hese. Nah urang sabulan, sabulan ieu. Satahun cuman sabulan dititah tapa urang. Mentek cek kula mah nu karolot bae, nu karolot lah geus lah ulah loba, ulah geus ulah loba macam-macam. Ulah loba macam-macam geus bandingan ge tararapa bae geus. Ulah ka mana geus. Pokona di imah TV bae gedean. Pan goblok eta. Manya nonton TV bulan puasa sih. Maca Quran, zikir, geus ulah loba ngobrol-ngobrol acan. Masya Allah. Nu mantak nu hebat mah ieu doa Siti Robiatul Adawiyah. Urang apalkeun nya, terutama ku kaum hawa. Ieu ieu doa anak pohara jasa ieu. Bisa sekali hebat ya. Ilahi ma kana nasibi minad dunya fatihi lil kafirina wa ma kana nasibi minal uqba fatihi lil mu'minin. Fala uridu minad dunya illa dzikraka wala minal uqba illa ru'yatak ya arhamar rahimin. Ta eta doa waliyatullah Siti Robiatul Adawiyah. Urang teu kapanggih jeung Siti Robiah teu kazamanan, kuburanana jana aya 3 di dunia. Lain lalagaan yang mau di urang ge kuburan teh Syekh Yusuf teh aya 7 di dunia kuburanana. Syekh Maghribi teh aya 3 di dunia. Kemudian kitu aya 9 kuburan teh loba jasa. Urang mah nyaho ayana eueuh deui kuburan ge bakal. Tah ieu Siti Robiatul Adawiyah, iya iya tah. Di Basrah aya kuburanana, di Basrah aya, di Mesir aya Robiatul Adawiyah mah kuburanana. Di Yaman aya kuburan Robiatul Adawiyah. Tah, ieu kuburan waliyatullah. Sarua jeung Wes Kurni, Wes Kurni teh kitu kuburanana, kitu di Uzbekistan aya. Kemudian di dia di Baghdad aya, Wes Kurni teh tungtung Baghdad aya. Wes Kurni. Malah mah aya nu ngaku di Yaman ge aya Wes Kurni anu ku kawalianana dicaritakeun ku Kangjeng Nabi nu pernah didongengkeun ku kaula. Ieu mah ieu Siti Rubayatul Adawiyah talar doana sakali deui. Ilahi makana nasibi minad dunya fatihi lil kafirin wa makana nasibi minal uqba fatihi lil mu'minin fala uridu minad dunya illa dzikraka wala minal uqba illa ru'yatak. Tah eta tah ya arhamar. Ke datang ka imah talarnya babacanya pihartieunana ieu mantap jasa. Ilahi he pangeran abdi, andai kata aya bagian abdi tina dunia Gusti mere dunia di dunia jang abdi Gusti, abdi mah teu hayang, pangbikeunkeun bae dunia bagian abdi ka kafir kabeh jang kafir. Lamun aya bagian abdi di akhirat ganjaran, abdi mah teu hayang ganjaran, fatihi lil mukminin, ganjaran abdi bikeun ka mukminin kabeh. Abdi mah dunia di dunia teu hayang, pangbikeunkeun ka kafir. Ganjaran di akhirat mun deuk dibere teh mah abdi mah teu hayang, bikeun ka nu hayangeun ka mukminin. Abdi mah teu hayang dunia, teu hayang ganjaran. Hampir ngarempot deh sia, moal moal dibaca kan moal mah doa euy mah doa teu kira-kira cek teh. Tadi mah ditalar haju kieu mah wah senang ngawarung bangkrut aing. Tadi mah resep bae cek nya lah, hayang lah cek nya. Fala uridu minad dunya, abdi mah teu ngarepkeun tina dunya, illa zikraka, kecuali eling ka Gusti. Abdi mah di dunia cukup bae rindu ka Gusti, eling ka Gusti, zikir ka Gusti, geus sakitu. Abdi mah teu hayang dunia saeutik-eutik acan, bikeun ka kafir kabeh, sebab dunia mah ngajauhkeun diri abdi ka Gusti, sebab dunia mawa poho ka Gusti, sebab dunia mawa cilaka jaga di akhirat. Mani bikeun ka kafir, tanggung cilaka nya mah. Supaya itulah buat teu kira-kira doa, Masya Allah. Lamun abdi bakal dibere ganjaran, abdi teu perlu ganjaran Gusti, bikeun ka mukminin nu hayang ganjaran, teu hayang saeutik-eutik acan. Hayang naon atuh cak Gusti Allah? Abdi mah di dunia hayang ilang inget bae ka Gusti, hayang zikir bae ka Gusti. Di akhirat abdi mah teu hayang nanaon, hayang deuleu doang ka Gusti, geus sakitu. Di dunia hayang zikir bae boga rasa nikmat zikir, di akhirat hayang deuleu ka Gusti atuh geus sakitu. Atuh teh mah pangarna di eta mah bakal kos kitu mah di sorga. Sabodo Gusti teh mah. Oh, Gusti teh mah di sorga bae atuh mangga atuh. Teh mah nu kos kitu mah malah di neraka mah. Ya tuh sabodo cek ieu teh. Geus kos kitu bae kula mah hayangna. Ah, endek ditalar endek. Hah? Itu kuat dong tah ngadengin urang kos kitu dah. Gusti, lamun abdi dibere bagian dunia geus ulah dikaabdikeun ka kafirkeun bae. Ka anak atuh ulah, anak cilaka. Beneran ya mah ka anaknya ulah cek. Sugan itu ieu mah kata tetangga ulah. Naon sebab dah? Begitu ditanya ku ulama, eh rubeah. Eta ngadoa sia kos kitu amat kumaha atuh lamun eta bagian sia dunia dibikin bae atuh kata tangga. Mah ulah. Emang kuna tatanggana mukmin. Lamun nyana aing mere dunia ka mukmin aja ku Allah diijabah engke nyana bisa sugih. Ku sebab sugih nyana cilaka berarti nyana jauh jeung Allah, berarti jauhna nyana jeung Allah gara-gara aing mere ka nyana. Hayang aing jeung kukuman. Geus kakapirkeun bae kabeh. Kakapirkeun. Engke tetangga susah kajeun, penting ka sorga. Anak susah, oh masalah sakiana, penting mah ka sorga. Pemikiran geus eueuh duniaan saeutik-eutik acan. Nya mah mun neuleuh tukang karung nya mah jariji. Jariji sama aing. Sakumaha teh kebo cenah aing. Poara teh doa ya Allah. Sakitu bae abdi mah. Teu boga harapan di dunia kecuali zikir ka Gusti, eling ka Gusti per detik per menit. Jeung di akhirat teu aya deui kecuali ningali langsung ka Gusti. Sakitu kahayang abdi mah. Geus tirik. Ya Allah, ya Rabb. Terakhir ialah puasa hakikat imsakul fuad an mahabbati basi wallah, disebut puasa khususul khusus. Muasaan hate tina cinta kasalian Allah. Bisi di jero hate aya cinta kasalian Allah dipuasaan per detik per detik per detik per detik. Wa imsakus sir an mahabbati musyahadati ghairillahi ta'ala. Jeung nahan sir tina mas musyahadah, tina mahabbah musyahadah kasalian Allah. Besi sir aya kasalian Allah. Embung. Wali Allah, komo nabiyin, komo mursalin. Iwa sadetik jero hate kasalian Allah. Allah be. Iyalah puasa hakikat ngaran. Sebab cek Kanjeng Nabi hadis kursi berat, hadis kursi berat ti Gusti Allah, al insanu sri, manusia teh rahasia kaula. Kulantaran rahasia kaula seluruh nu aya di dunia ciptaan aing jang manusia. Los yang sia. Cek Allah. Wahai manusia, aing teh nyiptakeun dunia langit bumi. Berbagai kemanfaatan-kemanfaatan. Timimiti dahareun-dahareun, tanah-tanah, kendaraan-kendaraan, jeung berbagai-bagai logam, emas, minyak dan lain sebagainya. Los, eta teh jang sia, kabeh jang sia. Tetapi wa ana sirru cek Gusti Allah. Tapi kula ieu adalah sir manusia. Artina panjang mun dicaritakeun, horeng manusia anu mukmin mah dibere ku aing seluruh dunia teu hayang. Nu hayang teh ngeusikeun aing di jero hatena. Jang naon cak tuh atuh udag-udag dunia-dunia di udag-udag haju rusak. Banyak udag-udag nu rusak. Maning nu nyieun dunia. Urang ngahayangan sawah-sawah bakal rusak, maning anu nyieun sawah Allah. Urang ngahayangan mobil-mobil bakal rusak, maning hayangan nu nyieun mobil Allah. Urang ngahayangan naon bae, maning nu nyieunna. Matak al insanu sirri, manusia adalah sir kaula, tapi wa ana sirru, kaula sirna manusia. Tuh kabeh di dunia, dunia dibikin ke manusia tapi manusia embungeun hayang ka aing bae, sering gitu. Nu matak wa ana sirru, geus jelema anu datang ibadah datang ka zahir doang, iya ibadah zahir. Aya nu datang ka kolbu, ibadah kolbu berarti toreko. Aya ibadahna ruh sir ke kajituna, ya ibadah hakikat. Geus urang kuari mah ulah terlalu zahir teuing ibadah, campuranlah kurang ibadahna make ibadah kolbu, yakni bertorikoh lalaunan mata urang puasaan, ulah beuteung doang lu puasa, mata ilukeun puasa, ceuli ilukeun puasa, sungut ilukeun puasa, abeh puasa urang ieu sesuai jeung cak nu nitahna yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Puasa umum, puasa khusus, puasa khusus khusus, puasa syariat, puasa tarekat, puasa hakikat. Puasa hakikat mah meureun lain bagian urang. Tong geus timur salin jeung nabi, aya para aulia Allah. Urang minimal engket-engket puasa thariqah. Mantak jaga ulah sampai cak Kangjeng Nabi rubba shaimin laisa lahu min shaimi ilal ju', ngan sakadar boga lapar doang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sateuacan urang hadiah sakumaha biasa tamada. Setiap minggu urang hadir di dieu kalayan niat nungtut ilmu. Mudah-mudahan nuntut ilmu urang, belajar urang dicatat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dijadikan ganjaran jeung dijadikan coplok na dosa. Nomor kedua, geus jadi biasa manusia mah teu luput tina dosa, terutama simkuring khususna umumna keluarga pesantren Al-Istiqlaliyah. Setiap ngaji mungkin aya anu tersinggung, ulah dianggap bahwa kula nyinggung, tetapi semata-mata untuk memecahkan hati supaya hati narima. Kaya maksud sunggang singgung sama sekali. Andaikan aya anu kasinggung sim kuring khususna minta dibukakan pintu maaf anu saluas-luas tina ucapan, tina pagawean, tina segala rupa menghadapi bulan suci Ramadan khusus tim kuring nyuhunkeun dihapunten kasadayana. Adapun sadayana nu sok hadir teu perlu diucapkeun deui, insyaallah sim kuring ngahampura. Di jero hate sim kuring eueuh anu dipake ka bendu, eueuh nu jadikeun musuh. Boro-boro anu resep nu bendu ge sim kuring mah teu bisa bendu, insyaallah eueuh anu dijadikeun bendu lantaran nu dipake kainget jaga di akhirat. Kumaha ketika berhadapan jeung Allah aya anu dipake ka bendu bakal diomong, ditanya motif naon ku ayana sakitu. Berusaha urang di dunia sim kuring ge selalu berusaha eueuh anu dijadikeun bendu, walaupun aya segerintil dua gerintil nu bendu tetep sim kuring teu bendu tur ngahampura. Nu jelas urang silih hampurakeun, urang silih doakeun, mudah-mudahan urang sarua aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Informasi tinggalin lebaran insyaallah hisab mah Rebo. Jadi urang puasa 30 poe. Jadi tahun kitu ngaranna Senin-Senin Salasa, Rebo, Kemis, Kemis, Sabtu, Minggu, Minggu, Senin, Salasa, Rebo lebaran. Haul biasa abah tanggal 9. Lamun urang Rebo lebaran, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa eta nyawalan, Rebo malam Kemis, Rebo malam Kemis eta haul Abah insyaallah.